Seperti biasa kita mulai lagi ngaos kitab Minhatul Mughis bagian hadis apa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadis syadz wal munkar. Ini adalah hadis syadz dan hadis munkar. Asyadz ari ngaran syadz ma nyaeta hadis rawa anu ngariwayatkeun hu kana itu hadis saha asiqatu rawi anu sikoh, rawi yang terpercaya, adil dan dohid. Liman pikeun jalma wa ari itu man arjahu eta leuwih kuat, leuwih rojih minhu tiniman emat limazidi dubtin karena leuwih teliti au kasrati adadin atawa loba bilangan dana atau jumlahnya au ghairi zalika atawa liana itu kabeh minal murajjihati tina pirang-pirang kaunggulan. Wa amal munkaru jeung anapun ari hadis munkar bahwa maka di hadis munkar ma nyaeta hadis rawa ngariwayatkeun bukan itu hadis saha adhaifu rawi anu dhaif mukhalifan anu nyulayakan liman kajalma huwa ari itu man adna eta leuwih rendah minhu tinimang ma naonana dufan doina. Al hadisul maqlub ari ieu eta hadis maqlub wa ari hadis maqlub al hadisul masyhur nyaeta hadis masyhur an rawin ti hiji rawi fayaj'alu terus dijadikeun makanahu kana tempatna hadis naon akharu rawi anu sejen fi tabaqatihi dina tingkatan hadis au yukhazu atawa diterima naon sanadu matnin sanad matan fayaj'alu terus dijadikeun itu hadis limatnin akhara kana matan anu sejen au bil aksi atawa sabalikna. Wa mimma jeung eta tetep tina perkara ustudillah anu dipake dalil dialap dalil bihi kalawan ma ala hifzil Bukhari kana ngalaksana Imam Bukhari li ahadis Rasul ka pirang-pirang hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam wasiddati inayatihi jeung banget pertolonganana itu Imam Bukhari biha kalawan itu ahadis atau bahasana teh mahir atau taliti boleh. Annahu sanyana Imam Bukhari lama qadima samang-samang datang Imam Bukhari Baghdad ka Baghdad istama'a maka narima kumpul saha kaum-kaum min ashabil hadisi di pirang-pirang ashabul hadis ulama-ulama hadis wa amadu jeung mawa itu ashabul hadis ila mi'ati hadisin kana 100 hadis faqalabu terus nuker-nuker itu ashabul hadis mutunaha kana pirang-pirang matan hadis wasani dah jeung pirang-pirang sanad hadis waja'alu jeung ngajadikeun itu ashabul hadis
matna hadzal isnadi kana matan ieu sanad isnad li isnadin akhara kana sanad anu sejen wa isnad hadzal matni jeung sanadna ieu matan li matnin akhara kana matan anu sejen summa hadaru terus ngahadirkeun ieu ashabul hadis majlisahu kana majlis kana tempat calikna Imam Bukhari wal qau jeung ngajukeun ieu ashabul hadis ka itu rawi riwayatul hadis alaihi ka Imam Bukhari falamma farahu maka samang-samang saberes ieu ashabul hadis min ilqaiha tina ngajukeunana itu riwayat hadis iltafat maka ngalirik Imam Bukhari ilaihim ka itu kabeh faroda teras ngabalikeun Imam Bukhari kulla matnin kana setiap matan ila isnadihi ka pirang-pirang sanadna itu matan wa kulla isnadin jeung tiap-tiap sanad ila matnihi kana matana itu isnad fa'anau maka mengakui itu ashabul hadis lahu ka Imam Bukhari bil fadli kana keutamaan. Al hadisul mudarrij ari ieu tah hadis mudarrij, hadis mudraj. Wa hadis mudraj kismani eta kabagi dua. Mudarrajul matni hiji mudarrajul matni wa mudarrajus sanadi jeung kaduana mudarrajus sanad. Fal awalu maka ari nu kahiji ka Mang Ori Elba di Bandung ayo urang sasarengan karoga. Kalamun eta ucapan yazguru anu nyaritakeun hukana itu kalam saha arrawi anu ngariwayatkeun fi awalil hadis mangga Mang Puji lebat. Ada Ustaz Komar dari Bekasi, silakan masuk. Au fi asnaihi atawa di pirang-pirang di tengah-tengahna itu kalam. Au fi akhirihi atawa di akhirna itu kalam. Wa yatawahamu terus nyangka sahaman jalma lam ya'rif anu teu nyaho ieu jalma haqiqatal hal kana hakikatna tiga. Annahu sanyana itu rawi minal hadisi eta dina hadis. Wal waqi'u jeung ari buktina annahu sanyana itu tingkah laisa eta teu aya itu kalam minhu ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa masani jangan napon ari nu kaduana fa arba'atu anwa'in maka eta kabagi opat pirang-pirang warna. Al awalu ari nu kahiji ayyakuna eta yen kabuktian ieu awal inda jamaatin mungguh jamaah hadisun naon hadisun hadis biasanida kalawan pirang-pirang sanad muhtalifatin anu beda-beda fayarwi teras ngariwayatkeun di kana itu sanad anhum ti itu jamaah fayarwi maka ngariwayatkeun di kana itu sanad anhum ti itu jamaah saharawin anu ngariwayatkeun bi akhiriha kana salah sayidina itu asanid min ghairi bayani ikhtilafiha tina lian penjelasan anu melayaan kana itu sanad. Asani anu kaduana ayakuna eta yen kabuktian naon al hadisu hadis ingda rawin munggu hiji riwayat munggu hiji jalma anu ngariwayatkeun taman eta lengkap sampurna di isnadin kalawan sanad illa tarafan kecuali sebagian fa innahu maka sanyanyana itu taraf ingdahu munggu itu rawi di isnadin kalawan hiji sanad al-Qur'an saja fa yarwi ras ngariwayatkeun hikana itu sanad anhu ti itu rawi saharawin jalma anu ngariwayatkeun taman halna anu sampurna
bil isnadil awali kalawan sanad anu awal, atau boleh di situ jadikan fa'il dari fayarwi ya. Namun bil isnadil awali sanad anu awal. Asalisu anu katiluna Behia di Banten sok ngalogatena Ustadz Ismail Anwar dari Bekasi. Silahkan, kalau ada yang salah betulkan. Asalisu arinu katiluna ayyakuna tayin kabuktian inggar rawi munggu jalma ngariwayatkeun matnan eta dua matan mukhtalifani anu nyelai aduanan bi isnadaini kalawan dua sanad kadzalika nya kitu deui fayarwi kadzalika nya kitu deui bi isnadin fayarwi terus ngariwayatkeun hima kana itu matnan anhu ti itu rawi saha rawi jalma ngariwayatkeun dia hima ku salah sayidina itu matnan au yarwi atawa ngariwayatkeun ahadahuma kana salah sayidina dua hadis atau dua matan bi isnadihi ku sanadna itu si rawi al khos anu khusus bihi kalawan itu sanad wa yazidu jeung nambahan ieu si rawi fihi dina itu hadis minal matni tina matan al akhar anu sejena maka hadis laisa anu aya ieu ma bizalikal isnadi kalawan itu sanad ar-rabi'u anu ka opatna an yasuqo eta yen nyusun ieu si rawi as-sanada kana sanad fayaridu terus anyar datang lahu ka itu si rawi saha aridun anu anyar datang fayaqulu terus ngucap ieu si rawi kalaman kana hiji kalam ucapan min kibali nafsihi ti arah-arah awakna itu rawi fayarwi terus ngariwayatkeun ieu si rawi anhu tina itu kalam bihadzal hadis kana ieu hadis wa yu'rafu jeung dikanyahokeun al mudarraju hadis mudarraj fil matni dina matan biurudil hadisi ku datangna hadis munfasilan halna terpisah anzalikal kalam dina ieu kalam fi riwayatin ukhra dina riwayat anu sejen au bitansis atawa kalawan nanas ala zalikar rawi kana itu rawi al mudarraj anu nganyadur au min ba'dil a'immati atawa di sebagian imam-imam al mutali'in anu mutalaah anu ningali kabeh au istihalati suduri mislihi atawa kalawan mustahil bijil contoh atau umpamana itu hadis anin nabi di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fi sanadi jeung dina mudarraj sanad bi maji riwayatin kalawan datangna riwayat mufassalatan halna terpisah li riwayatil mudarrajati kana riwayat anu mudarraj maqbulatan halna anu diterima biktisori ba'dir ruwa kalawan ringkas sebagian jalma ngariwayatkeun alal mudarraji kana anu disisipkeun fihi dina itu rawi al hadisul matruk ari ieu ta hadis matruk wa ari itu hadis matruk ma eta hadis in paroda anu nerima mencil bihi kalawan itu ma saharwatuhum jalma anu ngariwayatkeun kabeh bil kazibi kalawan ngabohong limukhalafati hadisi karena nyelayanana hadisna itu wasirawi al-qawaid al-ma'lumata kana pirang-pirang qaidah al-ma'lum walam yurwa yang teu diriwayatkeun ila min jihatihi kecuali dina jihadna itu kazib al murifa tawa dikanyahokeun bil kazibi kana sifat ngabohong terkenal ngabohong fi kalamin nasi dina ucapan jalma-jalma wa lam yazhar sanajan tazhir naon zalika itu kazib fil hadisi dina hadis wa hadza ariya hadis dunal awali eta dihandapkeun tingkatan pertama tingkatan awal au utuhima atawa disangka atau dituduh bikasratil ghalati
karena loba salahna awil ghaflati atawa pohonna awil fiski atawa fasikna biwil kadibi kalawan henteu bohong. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah kita dijelaskan tentang hadis-hadis munqati, mu'addal, mudharib, mu'allal, maka sekarang kita mencoba menjelaskan tentang hadis yang disebut dengan hadis syadz dan hadis munkar. Namanya aja sudah syadz dan munkar. Secara luas, apa sih yang disebut dengan hadis syadz? Hadis syadz itu adalah ma rawahu siqatu mukhalifan lima huwa arjahu minhu. Jadi yang disebut dengan hadis syadz adalah hadis yang diriwayatkan oleh seorang rawi yang siqah. Rawi yang siqah itu artinya rawi yang adil, rawi yang dobit. Adil, dia belum pernah melakukan perbuatan dosa besar dan perbuatan dosa kecil. Juga dobit dalam arti kata orangnya itu hafalannya kuat, tetapi mukhalifan liman huwa arjahu minhu. Rawi ini menyalahi pada hadis lain yang lebih kuat daripadanya. Jadi yang disebut dengan hadis syadz definisinya adalah hadis yang diriwayatkan oleh seorang rawi yang siqah, tetapi hadis ini menyalahi kepada hadis yang lebih kuat dan rajih. Walaupun hadis ini memang yang meriwayatkan adalah orang yang siqah. Begitu. Lima zidi dobtin au kasrati adadin au berizalika minal murajjahat. Nah, kenapa? Karena lebih teliti. Umpamanya ini hadis yang lain mah lebih teliti atau lebih banyak jumlah rawinya, ya. Atau sebab adanya kelebihan-kelebihan yang lain, murajjahat yang lain keunggulannya, gitu. Jadi hadis syadz ini berarti dia ini hadis yang memang sebenarnya termasuk bagus, tetapi karena ada lagi hadis yang lebih kuat, jadi hadis ini di bawahnya hadis yang lainnya, begitu. Syadz itu kan kalau maknanya itu syadz, janggal berarti ya. Jadi ada kalanya hadis itu terdapat kejanggalan di dalam sanad atau dalam matan. Walaupun si rawinya siqah, tapi sanadnya ada yang janggal atau matannya ada yang janggal. Contoh, ada suatu hadis syadz di sini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, ya. Anna rajulan tuwfiya ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lam yada' warisan illa maula a'taquhu. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hal lahu ahadun? Faqalu la illa ghulamun a'taqahu. Faja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam mirasahu. Ada seorang laki-laki katanya meninggal dunia ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Nah, laki-laki ini meninggal dunianya walam yada' warisan illa maula a'taqahu. Dia meninggal tidak meninggalkan seorang ahli waris pun, illa maula a'taqahu, kecuali seorang budak yang telah dia merdekakan. Begitu. Terus Nabi bertanya, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hal lahu ahadun? Apakah ia itu mempunyai seorang ahli waris? Lalu para sahabat menjawab, qalu la, tidak Rasul. Illa ghulamun a'taqahu, kecuali ada seorang budak yang telah dia merdekakan. Nah, faja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam mirasahu, maka Nabi pun menyerahkan harta warisan itu kepada seorang budak yang tadi.
Yang jadi masalah apa di sini? Imam Tirmidzi ya. Ini kalau dilihat dari sanadnya, Imam Tirmidzi meriwayatkannya dari Ibnu Uyainah. Ibnu Uyainah meriwayatkan dari siapa? Dari Amr bin Dinar. Amr bin Dinar meriwayatkan dari Aus saja dari Ibnu Abbas. Nah, tapi ada juga rawi yang lain yang dibuat dari orang-orang sikoh, yang juga mutabi'nya yaitu Ibnu Jurayj, yaitu dari Ashabus Sunan. Ashabus Sunan itu yang punya kitab-kitab Sunan Tirmidzi, Sunan Ibnu Majah, Sunan Nasa'i ya. Nah ini di Ashabus Sunan ada sanadnya berbeda dengan Imam Tirmidzi. Di dalam rawinya itu yang meriwayatkannya adalah Hamad bin Zaid dari Amr bin Dinar dari Aus saja langsung dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari Ashabus Sunan ini kita bisa mengetahui yang namanya Ashabus Sunan itu adalah rawi-rawi yang sikoh, rawi-rawi yang adil dan dobit, tetapi dia lemah. Dalam arti kata ada satu riwayat yang tidak dimasukkan yaitu Ibnu Abbas. Tapi kalau kita lihat dalam Sunan Tirmidzi, di Sunan Tirmidzi, Imam Tirmidzi justru dari Aus saja tidak langsung dari Rasulullah, tapi Aus saja menerima dari Ibnu Abbas. Siapa Ibnu Abbas? Ibnu Abbas itu adalah Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ini seorang sahabat ya. Dia putranya Abbas, pamannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau itu masih kecil sekali, ketika berusia 6 tahun sampai 7 tahun, dia selalu ada di rumah bibinya yang menjadi istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan hebatnya Ibnu Abbas ini adalah seorang sahabat yang ketika kecil sudah didoakan oleh Rasulullah. Didoakan agar nanti dia menjadi pentakwil yang bisa mengerti dan memahami apa itu Al-Quran, sehingga tafsirnya yang terkenal itu ada namanya tafsir Mikbas ya. Tafsir Mikbas Ibnu Abbas ya. Ibnu Abbas ketika Rasulullah meninggal itu usianya masih 14 tahun, dan Ibnu Abbas itu sudah menjadi seorang ulama sahabat. Karena apapun masalah, mereka selalu mengambil pendapat dari Ibnu Abbas. Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, kalau sedang dalam ada musyawarah, beliau tidak akan memulai musyawarah tersebut kalau tidak datang Ibnu Abbas. Jadi Ibnu Abbas datang, baru ditanya pertama kali Ibnu Abbas pendapatnya. Bagaimana menurut Anda pendapat ini? Ibnu Abbas itu terkenal kepintarannya. Ya. Makanya ada doa Allahumma al-ilm ya. Ilman wa alimna ta'wil wa hadina ila sawa'is sabil. Itu dari Rasulullah kepada siapa? Didoakan langsung oleh Rasulullah Ibnu Abbas. Dan Ibnu Abbas waktu kecil itu dia itu orangnya capekan dan suka apa ya? Orangnya suka selalu bertanya pada Rasulullah. Kalau ketika menggilir ke istrinya, ya, ke bibinya itu dia selalu bertanya, Rasulullah bagaimana kalau begini? Rasulullah bagaimana kalau begitu? Dia terus bertambah ilmunya. Hebat ya. Ibnu Abbas itu orangnya selalu mencari apa? Mencari kesempatan untuk apa? Untuk tolak ilmu kepada Rasulullah. Nah, Ibnu Abbas itu sekarang makomnya ada di mana? Di Taif. Beliau itu terpisah dari makam-makam sahabat yang lain. Beliau hijrahnya ke Taif. Taif itu adalah satu daerah yang sangat indah, sangat subur dibandingkan Nabawi ya, Madinah dengan Makkah. Taif mah berbeda, sejuk ya. Karena semua pohon-pohon, buah-buahan ada di situ. Bisa henengan jengkol, ayah tanggal ada di itu mah. Jengkol ayah, putih ayah. Kita kalau makan anggur, itu kelihatan anggurnya kemarin ya, 2019 ke sana. Anggur itu kelihatannya sudah buruk, sudah busuk, tapi dimakan masih enak. Ya karena mungkin tidak dicampur dengan bahan-bahan kimiawi itu gimana. Ada pasar buah-buahannya kalau kita lewat di sana. Dan terkenal di Taif itu ada sebuah kota ini sama dengan Bogor. Kotanya kota hujan. Setiap hari pasti ada hujan aja, namanya Sofa, ya kota Safa. Ini Safa ini setiap hari pasti hujan.
Kebetulan pernah ke sana pada waktu hari Jumat dan bisa ikut Jumatan di Masjid Ibnu Abbas yang jemaahnya bisa mencapai puluhan ribu di situ. Ada makam Ibnu Abbas di sana. Ibnu Abbas juga lah yang mengajarkan. Dimulai ketika Rasulullah sudah meninggal pun Ibnu Abbas sudah mempunyai majlisnya sendiri. Ada majlis khusus fikih, sahabat-sahabat belajar ilmu fikih kepada Ibnu Abbas. Ada majlis kajian tafsir. Ibnu Abbas itu benar-benar ulama besar, ya. Sahabat, ulama besar dan mutarjim yang bisa menerjemahkan Al-Quran karena langsung didoakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kita kembali di sini. Kalau melihat dari hadis tadi, ya, riwayat Ashabus Sunan ada yang dihilangkan yaitu Ibnu Abbas. Berarti ini Ashabus Sunan adalah rawi-rawi yang adil, rawi-rawi yang siqah, rawi-rawi yang dobit, tetapi ada hadis yang lewat Imam Tirmidzi lebih kuat, lebih roji. Karena sesudahnya Aus saja, ternyata Aus saja menerima riwayat itu dari Ibnu Abbas, gitu. Maka hadis yang lewat Ashabus Sunan disebutnya hadisnya hadis sahih. Gitu. Itu yang contohnya. Ada juga di sini hadis munkar. Apa yang disebut dengan hadis munkar? Hadis munkar itu adalah marawahu dhaif mukhalifan liman huwa adna minhu dumfan. Hadis munkar adalah hadis yang diriwayatkan oleh si perawi yang dhaif, sekaligus sudah dhaif dia mukhalifan liman huwa adna minhu dumfan, menyalahi rawi lain yang lebih sedikit kedhaifannya. Dasar mah sudah lemah, tambah dia menyalahi kepada hadis yang diriwayatkan oleh orang-orang yang lain, oleh rawi-rawi yang lain, maka disebut dengan hadis munkar. Ya munkar berarti diingkaran, gitu. Nggak perlu apa, nggak perlu dipercayai kalau maksudnya begitu, ya. Nah itu diantaranya hadis saz dan hadis munkar. Ada juga hadis maklum. Apa yang disebut dengan hadis maklum? Hadis maklum itu adalah hadis masyhur, ya. Hadis yang masyhur an rawin diperoleh dari seorang rawi fayaj'alu makanahu akhar fi tabaqatihi. Terus si orang ini ditukar dengan rawi yang lain. Itu hadis maklum namanya. Hadisnya masyhur diterima dari seorang perawi, terus ini ditukar kepada rawi yang lain. Atau umpamanya wa au yukhazu sanadu matnin, ya, diambil sanadnya, diambil sanad bagian matannya. Jadi sanad suatu matan kemudian fayuj'alu limatin akhar au bilaksi, ya, diletakkan pada matan yang lain. Aneh. Jadi hadisnya itu apa? Dicampur, ditukar-tukar, ya. Sanad ieu di kana matan anu ieu, matan ieu di kana sanad anu ieu. Pan lieu eta ngaranna hadis maklum ditukerkeun. Aya sanad anu ditukerkeun kana matan itu atawa matan ieu ditukerkeun kana sanad itu. Eta anu dimaksud ku hadis maklum. Ini hadis maklum untuk apa? Wa mimma ustudila bihi ala hifzil Bukhari li ahadisi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setelah wa mimma ustudila bihi, di antaranya bukti, ya, di sini dalil yang dipakai ala hifzil Bukhari, bukti bahwa Imam Bukhari itu pakar hadis. Bukti bahwa Imam Bukhari itu memang ahli dan penghafal hadis, sangat mahir hadis Rasulullah. Terus ini hadis siapa? Imam Bukhari. Wasidati inayati, dan Imam Bukhari itu terkenal itu teliti. Nah, orang lain sudah pada tahu katanya Imam Bukhari itu adalah seorang pakar hadis, muhadis, penghafal hadis, orang yang mahir, orang yang teliti. Nah, di waktu lama Qodimah Baghdad, ketika Imam Bukhari sedang datang ke kota Baghdad, maka istama'a qaumun min ashabil hadis, berkumpullah kaum-kaum para ulama-ulama hadis di kota Baghdad. Mungkin
ada WA menyebar kemana-mana. Lamun aya WA zaman baheula sebatur, "Heuy, aya Imam Bukhari ka kota urang." Gitu nya. Ayo kumpul. Anu teh aya WA pakai SMS beunanya. Anu teh SMS pakai surat. Ting datang apa iraha. Para ulama hadis berkumpul. Mereka berkumpul wa amadu ila mi'ati hadisin, dan ini para ahli hadis ini membawa 100 hadis. Masing-masing ulama hadis di kota Baghdad bawa hadis. Dia menyiapkan hadis-hadis. Dan wa ja'alu matna hadzal isnad li isnadin akhar wa isnada hadzal mati li matin akhar. Ulama-ulama tadi datang berkumpul, mereka mengacak-acak, menukar sanad ini dengan sanad yang lain, matan ini dengan matan yang lain. Gitu. Untuk apa ini? Untuk menguji kepintaran dari Imam Bukhari. Mereka ingin tahu Imam Bukhari pintar enggak sih? Makanya ngadiin sebuah kitab namanya Sahih Bukhari, dan itu menjadi bagaikan kitab suci. Ya, bagian kitab suci karena kitab Sahih Bukhari itu isinya adalah hadis-hadis sahih. Seakan-akan dia menjadi kitab suci kedua sesudah Al-Quran, karena saking kuatnya ya, terkenal Imam Bukhari. Nah, eta Imam Bukhari teh pas sumping kadinya ulama-ulama hadis anu di daerah Baghdad eta kumpul, semuanya membawa hadis-hadis. Hadisna teh dinaonkeun, diacak-acak, ditukar-tukar, matan ieu dipindahkeun ka matan anu itu, sanad ieu dipindahkeun kana sanad anu itu. Summa hadaru majlisahu, lalu Imam Bukhari pun diundang ke tempat itu. Wa alqauha alaihi, sesudah ada datang Imam Bukhari hadir di situ, mereka mengajukan hadis-hadis yang tadi sudah dicampur itu, yang ada berjumlah 100 hadis kepada Imam Bukhari. Mungkin bertanya dulu atau mungkin ada sebuah perkataan pembukaan dari para ulama. Wah, ya Syekh, ya Imam Bukhari, kami ini datang ke sini membawa hadis dan kami ingin tahu nih mana sih yang sahih. Ini matan yang ini kemana sanadnya, atau sanad ini mana aja, rawi-rawinya siapa saja, matan yang ini, gitu. Kata Imam Bukhari pintarnya. Falamma farahu min ilqaiha, maka ketika mereka ulama-ulama hadis tersebut selesai mengajukan, memberikan materi soal tentang hadis-hadis yang diacak-acak dan ingin dibersihkan, ditertibkan oleh siapa Imam Bukhari, iltafat ilaihim, maka Imam Bukhari sedikit menengok kepada mereka, lalu farada kullam matnin ila isnadihi, Imam Bukhari mengembalikan setiap matan kepada sanadnya, begitu pula wa kula isnadin ila matnihi, setiap isnad kepada matannya. Fa'az'anu lahu bil fadli, maka ulama-ulama hadis yang berkumpul tersebut semuanya mengakui, bertekuk lutut kepada Imam Bukhari. Eta pintar Imam Bukhari. Cek Imam Bukhari, matan ini rawinya ini sanad hafal. Kalau ini sanad apa ini? Oh, ini sanad ini matannya, materi hadisnya ini. Subhanallah. Bisa gitu ini. Eta mah hadisna geus apal, ibarat urang lamun nalar alfiah geus disuridang. Nalar nate teu ti luhur ka handap tapi ti handap ka luhur. Yo, disuridang terus ka luhur. Tak gitu. Makanya Imam Bukhari kenapa disebut sebagai Amirul Mukminin, Amirul fil hadis ya. Sebagai pemimpin dari hadis ya, karena memang dites 100 hadis bisa tahu, ditempelkan sebagaimana mestinya. Hadis ini, matannya ini, sanadnya adalah ini, rawinya ini. Subhanallah. Nah, hadis maklum artinya adalah hadis yang apa? Yang ditukar-tukar antara matan dengan sanadnya. Untuk apa tujuannya? Untuk menguji kemampuan. Bukan berarti kita sengaja ingin membuat hadis baru. Kalau hadis maklum itu
memang hadis yang hanya sebatas untuk menguji kemampuan seharusnya begitu. Jadi hanya pemutar-balikan saja. Tukar menukar itu memang bisa terjadi ya. Tukar menukar sanad bisa terjadi. Misalnya umpamanya gini, ada seorang rawi namanya Ka'ab bin Marwah, padahal maksudnya adalah Marwah bin Ka'ab. Ada rawi yang tertukar seperti itu. Atau maunya Muslim bin Wahid tertukar, harusnya Wahid bin Muslim. Jadi ada hukum seperti itu. Nah, hukum memutarbalikkan rawi itu boleh saja jika memang kita bermaksud untuk menguji kefasihan, kehafalanan seorang hadis. Kalau memang ingin menguji kehebatan, keistimewaan seorang penghafal hadis, boleh. Nanti kalau ada ulama hadis datang ke Indonesia, ya, datang ke daerah kita bawakan satu materi hadis, ada kan Ustadz Adi Hidayat, alhamdulillah Allah yarham, semoga Allah menjaga beliau. Karena ini termasuk makhluk langka juga ya, makhluk langka karena memang susah bisa menghadirkan hadis dengan nomor-nomor hadisnya dalam kitab ininya itu. Patut diakui oleh kita. Memang Ustadz Hidayat ini adalah salah satu ustadz yang diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sama-sama dari Banten, tapi istimewanya ternyata lebih istimewa beliau ya. Umurnya sedikit lebih muda, orang Menes, Mangori Elban ya, orang Menes. Tapi beliau benar-benar fokus dalam mengkaji hadis-hadis. Nanti kalau datang, cobalah nanti kita bawa satu hadis, beberapa hadis 10, minta sanadnya ini dari siapa, an sampai Rasulullah SAW. Kemungkinan besar dia pasti bisa. Selanjutnya hadis mudraj. Apa yang disebut dengan mudraj? Ada mudraj, ada mudaraj, sama aja ya. Huwa ismani, mudraj itu terbagi dua. Ada mudarajul matni, ada mudaraj sanad. Jadi ada hadis mudraj matan, ada mudraj sanad. Apa yang disebut dengan hadis mudraj? Anu pertama nyata mudarajul matni. Hadis mudrajul matni adalah kalamun yazkuruhur rawi fi awalil hadis. Definisi dari hadis mudraj matan adalah kalamun, suatu perkataan, yazkuruhu, yang diberikan tambahan-tambahan oleh seorang rawi fi awalil hadis, pada awal hadis, au fi asnaihi, atau di pertengahan hadis, au fi akhirihi, atau di akhir hadis. Jadi hadis mudraj mah kalau bahasa kita mah disadur. Tahu sadur? Nah, itu bahasa sadur teh disisipkan, disarandi ya, dijelaskan kembali, itu mudraj namanya. Jadi ada mudraj dalam matan ya. Disebut mudraj matan itu karena perkataan hadis tersebut diberikan tambahan oleh si perawi di awal hadisnya, atau di tengah hadis, atau di akhir hadis. Gitu. Untuk apa? Ya, kadang-kadang ya, fatawahamu malam ya'rif haqiqatal hal. Sehingga orang tidak tahu ini asalnya, ini duduk perkaranya. Mereka menyangka itu hadis saja. Padahal itu hanya tambahan sisipan-sisipan dari si rawi. Bukan hadis yang aslinya. Hadis aslinya seperti itu, tapi ditambahi gitu, disisipi ya, disisipi. Nah, sehingga ada orang yang menyangka bahwa itu perkataan rawi itu adalah hadis juga, padahal ma wal waqi annahu laysa minhu, sebenarnya Nabi tidak pernah bersabda demikian. Itu hadis mudraj ya. Hadis mudrajnya seperti apa? Ada di dalam matan yang isinya sebenarnya bukan dari siapa? Bukan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Contoh ada man mata la yusyriku billahi syai'an dakhala jannah, wa man mata yusyriku bihi syai'an dakhala nar. Man mata la yusyrik billah dakhala jannah, wa man mata yusyrik bihi syai'an dakhala nar. Ada
Kalau kita nggak ngerti dan tidak hafal hadis ini, disangkanya semuanya hadis. Padahal yang asli hadis mah adalah teks yang awal. Man mata la yusriku billahi syai'an dakhala jannah. Hanya segitu. Sedangkan selanjutnya wa man mata yusriku bihi syai'an dakhala nar, itu bukan dari Nabi. Itu perkataan dari siapa? Dari Ibnu Mas'ud. Jadi ini hadis dari Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man mata la yusyrik bihi syai'an dakhala jannah. Tapi ada terusannya. Nah, terusannya itu adalah kata-kata dari Ibnu Mas'ud. Itu disebut hadis mudraj. Disisipi lagi, bisi tengarti meureun kieu. Saha jalma anu maot na teh henteu nyekutukeun Allah, henteu ngamusyrikeun ka Allah, maka eta jalma masuk ka surga. Tapi diteruskan penjelasan selanjutnya, wa man mata yusyriku bihi syai'an dakhala nar. Sedangkan barang siapa yang mati dalam keadaan memusyrikkan Allah, maka dia masuk neraka. Itu bukan perkataan Nabi, tapi itu adalah tambahan dari Ibnu Mas'ud. Ingat Ibnu Mas'ud siapa? Ibnu Mas'ud adalah sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam paling pendek, ya, sahabat paling pendek, terpendek. Berapa? 1,5 meter, 1 meter, ya, cuma 1 meter. Dan Ibnu Mas'ud itu orang yang benar-benar istimewa oleh Rasulullah, punya tempat. Dia termasuk golongan kaum ahli sufah, yaitu orang-orang yang selalu dengan Rasulullah, kemanapun Rasul pergi selalu diajak. Perang diajak, kemana-mana diajak, ke Mekah diajak, ke Madinah, ke daerah-daerah, kepada sahabat-sahabat selalu diajak. Makanya Ibnu Mas'ud itu punya tugas tersendiri yang dikhususkan. Beliau tukang bawa tempat makanan Rasul, beliau tukang bawa tempat untuk mandi Rasul, beliau tukang menyiapkan sendal Rasul, dan lain sebagainya. Nah, jadi tugas imam berlancek bahasa di pasantren mah khodam, ya, khodam, nah guru, nah. Kalau ada lagi bahasa Jawa, orang dalam, jadi orang di dalam. Jadi selalu dititah ke guru. Jadi dititah dari tadi ke sindalem ngaranna, khodim, si khodim. Nah, lamun khodam sama nate naon? Khodam mah bisa dianggap najin. Khodim sebagai pelayan. Jadi Ibnu Mas'ud adalah salah satu pelayan Rasulullah. Di luar itu ada beberapa sahabat seperti Malik bin Anas, itu kan sama juga, termasuk golongan Abu Sufah. Ada sekitar 70 sahabat yang termasuk kaum sufah. Ahlu sufah itu punya tempat di belakang kampung rumah Rasul, ya. Jadi kalau Rasul mulai keluar dari rumah akan sembahyang ke masjid, itu pada berebut, wah, nyiapkeun sendalna, nuturkeun di belakang, dan sembahyangnya selalu berada di Rasul berjamaah terus. Kenapa kok bisa ya sahabat-sahabat seperti itu? Ya karena sudah tidak punya tanggungan apa-apa, sudah tidak ngurus anak yang kecil. Jadi sahabat-sahabat di situ dia menghafal Quran, selalu berzikir. Nah, sekarang tempatnya diabadikan di Masjid Nabawi. Nanti kalau Anda ke Masjid Nabawi, di Masjid Nabawi itu ada ada tempat. Tepatnya itu di belakang makom Rasul, ya. Di belakang makom Rasul ada 2 keramik yang ditinggikan sekitar 2 jengkal, ya. 2 jengkal kita yang ditinggikan. Keramik yang ditinggikan yang pertama itu adalah makom tahajud Rasul, tempat tahajud Rasul, tepatnya di belakang makom Rasul, ya. Sesudah itu rata lagi keramiknya di belakang makom tahajud ada lagi ditinggikan, itu disebutnya tempat duduknya kaum sufah. Dan itu banyak orang yang berebut pengen duduk di situ. Nggak kebayang, tadinya nggak ngerti kenapa itu orang kok pada naon sih maksudnya, coba hayang naik ke laluhur ke belah dinya, padahal di dia masih kena naon kosong, perebut, wah apa antri keluar naik deh. Setelah dilihat dalam peta, oh ini adalah tempat duduknya kaum ahlu sufah. Anu teu ngarti mah mulai hayang. Mereka pengen duduk di situ, ingin merasakan menjadi pembantu Rasulullah SAW. Duduk di situ dia berzikir, ingat karena sahabat-sahabat Rasul, Abdullah bin Umar, Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Malik bin Anas, semuanya di situ. Dan mereka adalah sahabat-sahabat yang terkenal sebagai perawi hadis.
Ibnu Mas'ud pun merawikan hadis beratus-ratus hadis, bahkan mengatakan 1000 hadis lebih di dalam kitab Ibana ya nanti. Nah, eta Ibnu Mas'ud mengeluarkan meriwayatkan hadis, tapi ada tambahannya. Hadis yang asli adalah man mata la yusyriku billahi syai'an dakhala jannah, tapi tambahannya wa man mata yusyrik bihi syai'an dakhala nar. Itu mah perkataan dari Ibnu Mas'ud. Ada juga katanya mudraj itu di dalam sanad. Kalau mudraj makan tadi contohnya ada tambahannya. Nah, ini terbagi 4. Al-awwal ayyakuna inda jama'ati hadisin bi asanida muhtalifatin fayarwi anhum rawin bi ahadiha min ghairi bayan ihtilafiha. Kalau mudraj di sana ada 4 bagian. Yang pertama, ayyakuna inda jama'ati hadisin, segolongan rawi ya itu meriwayatkan hadisnya ini biasanida dengan beberapa sanad muhtalifatin yang berbeda-beda. Nanti ada rawi meriwayatkan hadis dengan beberapa sanad yang berbeda-beda. Rawi nate ya. Anu pertama mah kieu rawi nate sanadna lewat ieu kan itu. Anu kadua geuningan jalannya beda lagi perawina. Fayarwihi anhum rawin bi ahadiha min ghairi bayanin tilafiha. Kemudian perawi yang lainnya, ada di perawi yang lainnya meriwayatkan hadis tersebut dari mereka dengan salah satu di antara sanad-sanad yang tadi. Dengan apa? Min ghairi bayani tilafiha, dengan tidak menerangkan perbedaan sanad itu daripada yang aslinya. Ya cukup aja. Yang ini mendatangkan sanad, yang ini datang sanad yang lain juga. Oh, berarti ada tambahan sanad yang lain di sini. Rawi anu ieu menjelaskan sanad anu eta jeung ieu, ternyata datang rawi yang lain membawakan suatu matan dengan sanad yang beda juga. Berarti banyak sanad. Eta disebut tambahan sanad. Hadis mudraj juga berarti. Atau gambaran yang kedua, asani ayyakuna li hadi al hadisu inda rawin taman bi isnadin illa torofan fa innahu indahu bi isnadin akhar. Yang kedua, matan hadisnya itu diriwayatkan oleh seorang rawi lengkap dengan sanadnya benar. Diriwayatkeun teh lengkap jeung sanad-sanadna illa kecuali sebagian dari itu yang dia riwayatkan dengan sanad lain. Anu ima lengkap jeung sanad-sanadna, aya riwayat ima dengan beda di sanadna. Beda di sanadna. Kemudian hadis yang ini diriwayatkannya dengan kelengkapan sanad yang pertama. Sanad yang pertama lengkap sanadnya, sanad yang kedua beda sanadnya, tapi ternyata datang perawi yang lain menjelaskan sanad yang tadi beda tapi melewati sanad yang pertama. Eta ngaranna mudraj kene, mudraj fil matni kene. Eta praktek gambaran muka dua seperti itu. Disebut eta mudraj fil matni kene. Atau yang ketiga, ayakuna indar rawi matnani muhtalifani bi isnadaini. Perawi hadis punya dua matan yang berbeda-beda melalui sanad yang berbeda-beda pula. Ya. Si rawi ngadatangkeun dua matan anu dua-duana beda, bari sanadna ge dua-duana beda. Kazalika payarwihima, kemudian datang perawi lain juga meriwayatkan dua hadis tersebut. Perawi yang lain meriwayatkan dua hadis yang tadi sudah diriwayatkan, ya, yang dimana dua hadis tadi matannya beda, sanadnya beda. Diriwayatkan oleh perawi yang lain dengan cara hanya mengambil salah satu sanadnya doang. Padahal tadi sanadnya dua beda-beda, tapi dengan kan hiji sanad dulu diambil. Eta hadis mudraj kene nu kitu. Masih kene sebut hadis mudraj. Atau ayat ini au yarwi ahaduhuma bi isnadil khas bihi wa yazidu fihi minal matnil akhar ma laisa bizalikal isnad. Atau ada perawi-perawi lain meriwayatkan salah satu dari dua hadis tadi dengan sanad yang khusus. Jadi beda lagi sanadnya. Dia mendatangkan matan atau hadis tadi, tapi sanadnya khusus.
Terus bagaimana tak? Wa yazidu fihi minal matnil akhor, dia masukkan ke dalamnya matan hadis yang lain, malaisa bizalikal asanid, yang tidak terdapat pada sanad tersebut. Makin nambah we. Asal hadis anu aslina ti si A ari sanadna teu ngambil, tapi apa? Ngambil jalur sendiri khusus. Udah begitu, matan hadis dari si A tersebut diberi tambahan lagi. Makin banyak berarti tambahan mudrodnya. Bisa mudrod tina sanad, jeung bisa mudrod tina matan hari gitu. Ar-rabi'u yang keempat, ayyasuqas sanada fayaridu lahu aridun fayaqulu kalaman min kibali nafsihi fayarwi anhu bihadzal hadis. Gambaran yang keempat, si perawi hadis ini mengeluarkan suatu sanad, tiba-tiba datang terjadi sesuatu hal. Kemudian fayaqulu kalaman min kibali nafsihi, si perawi tersebut mengucapkan ucapan yang timbul dari dirinya sendiri. Jadi mana riwayat nanti keluar dari dirinya sendiri, meriwayatkan hadis yang tadi. Rawinya dia beda cerita, mungkin ada sesuatu hal dia, ya, nyari rawi yang lain, dia memutolaah yang lain, ternyata ada jalur yang lainnya, maka itu pun bisa juga disebut hadis mudraj. Wa yuraful mudarraj fil matni, dan bisa diketahui itu hadis mudarraj fil matni bi wurudil hadis munfasilan an zalikal kalam fi riwayatin ukhra. Kita bisa memberikan klasifikasi sekarang bahwa hadis mudarraj tersebut, mudraj fil matni, mudraj pada matan, itu bisa diketahui pertama dengan adanya hadis lain yang terpisah dari perkataan si perawi tadi. Orang bisa apal bahwa ia hadis mudraj teh karena aya perawi anu datang anu lain anu ngariwayatkeun kana hadis. Oh geuningan sanadna aya di nambahan tah. Kapendak ieu nama rawina nambahan nih. Tah eta aran mudraj keneh. Taunya dari perawi yang lain. Atau yang kedua, bisa jadi langsung ya, ini mah apa? Au bintan sisi ala zalika rawi mudarrij. Atau ini pernyataannya langsung dari siapa? Nasnya dari si rawi sendiri, cek si rawina teh aya tambahanna euy eta teh rawina teh nambahan tuh lah ditu jalurna sanadna. Bisa jadi. Atau dengan pernyataan umpamanya di sini katanya au min ba'dil a'immatil mutaliin. Sebagian ulama sudah mengkaji meneliti hadis, ternyata ada tambahan, boleh sebut mudraj juga. Atau au bistihalati suduri misli anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah diteliti ternyata wah mustahil ini mah keluarnya dari Rasul, ini mah tambahan ini mah ya, seperti saat tadi. Ibnu Mas'ud tadi bisa diketahui ternyata itu mah ucapan Ibnu Mas'ud yang keduanya. Kalau man mata la yusriku bi syai'an itu mah adalah dari siapa? Dari Nabi. Tapi kalau man mata yusriku bihi syai'an itu mah adalah tambahan dari Ibnu Mas'ud. Nah itu namanya mudarraj fil matni, bisa diketahui seperti itu. Lalu bagaimana cara mengetahui mudarraj fi sanad? Wa fi sanadi bimaji'i riwayatin mufassalatin li riwayatil mudarrajati maqbulatan bi tisari ba'dir ruwat ala mudarraj fihi. Kalau mudarraj fi sanad mah itu bisa diketahuinya dengan cara adanya riwayat yang terpisah oleh riwayat yang mudraj yang diterima dari hasil meringkas sebagian rawi terhadap yang di mudrajnya. Jadi ada riwayatnya terpisah dari yang pertama kali meriwayatkan secara mudraj, lalu diketahui diterima oleh si rawi tersebut, terus sebagian rawina anu tadi diasup-asupkeun deui, disisipkan lagi. An siapa dimasuk-masukkan, disisipkan. Nah itu juga disebut mudraj, karena arti mudraj adalah disisipkan. Hadis mudraj berarti hadis anu disarahan atau disisipkan. Selanjutnya hadis matruk. Aya deui hadis teh ngaranna hadis matruk.
Nah, hari hadis matruk. Hadis matruk adalah wa huwa man farada bihi ruwatuhum bil kazibi li mukhalifati hadisihil qawaid al ma'lum. Definisi dari hadis matruk adalah hadis yang menyendiri rawinya, ya. Hadis yang menyendiri rawinya. Terus si rawinya tersebut bil kazibi, dia ini dituduh telah berbuat bohong. Kaidah yang sudah maklum. Saya mah beda nih hadis itu orang teh. Beda anak, beda nu lain dia. Nah, mulai lagi kita menjelaskan tentang arba'ur rasail. Ngalogat bari langsung diterangkeun. Nah, tamat. Fi targhibi fi jama'atil isya'i was subhi. Mari ini dimotivasi. Dina ngaresep fi jama'atil isya'i, dina berjamaah isya was subhi jeung subuh. Alhamdulillah santri mah berjamaah itu subuh. Saking berjamaah nepi keluar teu kajero. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sapa wong kang salat ya wong al-isya'i fi jama'atin ing dalam berjamaah, fakaan nama qoma maka kaya satune ya wong wis ngadeg nisfal laili ing dalam setengah hebet. Saha-saha jalma anu salat isya berjamaah maka kaya eta jalma geus ngalaksanakeun ibadah setengah putih. Ini berarti pahalanya besar buat Anda. Coba ayeuna, siapa yang sanggup melaksanakan ibadah setengah malam? Setengah malam berarti dari mulai jam 12 sampai subuh. Terus sujud ruku ngadoa zikir. Boro-boro kakarak ngaji setengah jam lagi geus nundutan molor di dieu. Daripada orang hese ibadah pahalana setengah putih, mending kene ilu berjamaah salat isya. Itu maksudnya mah. Jadi salatna mah salat isya tadi pahalana setengah putih. Itu tiba-tiba jadi burak timbangan teh. Subhanallah eta mang pahmi dina yaumil mizan. Gede burak timbangan ieu timbangan amal hadirna teh. Barang ditempo teh salat isya unggul di eta teh. Ditinggal teh dina ieu data di scan teh datana teh geuningan salat isya unggul. Dohor asar mah harangan isya unggul teh. Karena bonusnya satu kali melaksanakan sembahyang isya seakan-akan dia itu beribadah setengah malam. Katakan perlu dek sholat isya, teu apaleun. Calon pibeuh hareun jaman berjamaah isya mah, calon pibeuh hareun. Waman jeung saha-saha santri anu salat ieu santri subha kana subuh fi jamaatin dina berjamaah fakaan nama maka kaya sanyana koma ngadeg ngalaksanakeun ieu man al-laila kana penting kullahu tegasna masa kabeh lail tu. Lebih utama lagi sembahyang subuh apabila kita melaksanakannya berjamaah sama dengan kita itu beribadah satu malam penuh. Ayeuna urang aya anu kuat terus ibadah ti mimiti maghrib sampai ka subuh. Adekul we urang teh ibadah we hese. Tapi sekali urang ngalaksanakeun subuh pahalanya sama dengan semalam penuh kita ibadah. Mantap gede, ayo dimotivasi ayeuna malah yang dicarekan ya. Ayo dimotivasi, ayo sembahyang isya berjamaah, ayo sembahyang subuh berjamaah. Anda ingin kaya, ayo. Anda ingin keluar dari masalah, ayo sholat berjamaah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam asqalus sholati alal munafiqin. Ari pangberat-beratna sholat alal munafiqin ka jalma munafik. Sholatul isya'i wa sholatul fajri. Nya eta sholat isya jeung sholat subuh. Gampang ayeuna mah. Bisi hayang nganyaokeun jalma munafik tingali santri anu tara daek berjamaah isya jeung subuh.
Eta mah hese dihudangkeunana santri teh subuh teh nya. Geus digubah-gabe tetep merem we. Mantakan lamun ngahudangkeun teh ngahudangkeun mah lain kudu beuntak matana. Diukeun hudang mah hudang diukeun. Lamun kieu mah beuntak unggul urang kaluar mainna pada deui teh. Karena ieu mah sing ditalian ku setan. Badannya ini masih ditalian. Pernah bilang setan itu selalu membalur kita ini seluruh tubuh kita dengan bumbu rahasia, ya kan? Kita ini dibaluri oleh setan, dibumbui oleh setan. Orang lalu karena bumbuan lalu kan gitu kan dibumbu semua, dibaluri. Sama kita sedang sudah dibeluri oleh minyak rahasia dari setan. Dan minyak yang paling paten adalah air kencing setan. Setan biasa nongkrong dina lubang irung jalma-jalma, jeung eta dina lubang irung dijadikeun kloset ku si setan. Modal jeung kiih di dieu. Makanya apa yang dikatakan oleh Rasulullah ketika melihat ada seseorang yang tidur di masjid, kata Rasul sambil menunjuk, zakar rajul bala syaiton. Ini adalah laki-laki yang telah dikencingi oleh setan. Jadi jalma anu hese hudang eta teh jalma anu geus dikihan irungna ku setan. Hese dihudangkeun digubah-gabe, maka carana supaya hudang pencet irungna. Sabab ieu lobang kieuna ti setan. Sanajan aya jalma anu hese hudang pencet irungna, hudang moal. Hudang bohong nu hudang. Nya awalna mah hudang kieu kita pengalaman. Pencet terus gitu. Lihat mah. Da eungap. Tahu situ sudah kakarak itu keukah diukeun. Ulah kieu geus aya hudang atuh hudang beuntak maena kieu we. Peureum deui ya. Lamun dicarikeun mah kieu tah insyaallah. Makanya prakteknya kepada mereka yang hese hudang, pertama pencet irung, nu kadua dibukeun. Ulah disemprotkeun. Moal ngaruh. Semprotnya moal ngaruh dianggapna namanya mah cai hujan inung kieu nya. Si tukang molor ada gitu. Beda dengan orang yang cepat bangun kan. Boro-boro diundang karek gebag-gebug geus langsung udan, atau dia mah ingat dengan apa? Dengan waktu. Jam 2, jam 3 geus tahajud. Karena anu kitu teh nu halus. Ya. Walau ya'lamuna jeung lamun nyarahoeun kabeh makana perkara fihi madina itu isa jeung subuh la tahu maka tantu dararatang kabeh makana itu isa jeung subuh walau hapuan sanajan bobolokotan lamun ieu jalma geus apaleun kana pahalana salat isya subuh berjamaah pasti maksakeun dararatang sanajan bobolokot utang pasti lupa tuh bisi katinggalin berjamaah gitu. Resepnya ningalina orang kampungnya nu dararatang ka masjid. Ayo sisi katinggalin berjamaah. Aya budak leutik keneh mirip Cina teh nya leumpatan. Ih resep teh budak teh nya. Sae mau datang. Da bisi katinggalin berjamaah. Nah, ari santri sakitu tatangga masjid bahkan di luhureun masjid hirupna. Tadaekeun datang ke masjid sholat berjamaah di masjid. Eta mah berarti aslam teu Islam. Pan Islam, imal bahkan aslam leuwih tibatan Islam eta. Amal takbir eta teh. Ieu mah aslam jadi Islam atuh ya. Lamun geus apal lamun pada nyarahoan kana pahalana ngalaksanakeun salat isya jeung subuh berjamaah pasti maksakeun sanajan bobolok-bobokan. Tah kitu. Walaqad hamamtu jeung teman-teman geus naon motivasi kaula anna amuro sanyana marentah kaula bisolati kana salat fatuqoma terus di jalan ke ieu salat summa amuro terus marentahkeun kaula rajulan ka hiji jalaki. Fayusolli terus sholat isi rojul bin nasi sarta jalma-jalma sumantoliko terus lempang ma'i sarta kaula birhijalin kalawan pirang-pirang jalma-jalma lalaki ma'hum eta tetap sarta rijal huzamul hatobi ari
iketan kayu bakar, iketan suluh ila qaumin ka kaum la yasaduna anu teu nyaksian kabeh salata kana salat fa uhariqo maka ngaduru kaula alaihim ka itu kaum buyutahum kana pirang-pirang imahna itu kaum binari kalawan seuneu. Rasulullah ini langsung berkata, ya, ketika aku sudah memerintahkan kepada umatku untuk sembahyang, lalu umatku pada bareng-bareng sembahyang salat kayak geus beres salat teh kaluar ti mana ti masjid teh babarengan jeung jalma-jalma anu tadi berjamaah mawa suluh iketan kayu bakar terus eta suluh teh ngadatangan ka tempat imah anu eta imah kasaksian can pernah salat penghuni imahna terus kumaha duruk imah. Jadi ieu dalil urang bisa ngaduruk imah jelema. Saratna eta imah jalmana anu seluruh penghuni rumahna teh teu aya anu salat. Wah, ciriana duruk imah ieu. Saratna nyata kudu anu teu salat. Ari eta mah salatna dulang bentong mah kadang-kadang salat jeung teu kudu diduruk imahna, gantung we jelmana. Wa fi riwayatin jeung dina riwayat deui ma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqada ngadatangan Kanjeng Rasulna sang kajalma-jalma fi ba'di sholati dina sebagian salat faqala terus ngucapan Nabi laqad hamamtu yakin teman-teman ngamotivasi kaula an amul kana yen marintah kaula rajulan kasahi lalaki yusollian sholat si rajul binasi sarta jalma-jalma sumau khalifah terus mundur ngelayaan kaula ila rijalin ka pirang-pirang jalma-jalma ya takhalafuna mundur kaula mundur itu nas anha tina itu kabeh patuh rokok terus diduru alaihim ka itu kabeh bihuzami atau bikalawan iketan kayu suluh buyutuhum naon pirang-pirang imana itu kau pokokna malamun aya ngelayaan sakitu mesti titah ngalaksanakeun salat tapi geuningan eta jalma-jalma teu hayang salat kalah sibuk dengan urusan masing-masing duruk we mah dalilna duruk ponaina wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula ma fil buyuti lamun teu aya perkara fil buyuti ti pirang-pirang imah minan nisa ti awewe wa zuriyah jeung keturunan aqamtu maka tangtu ngajalankeun kaula salat isa kana salat isa fa amartu jeung marentah kaula pityani ka anak-anak kaula yuharriquna ngaduru kabeh ma kana perkara fil buyuti di pirang-pirang imah binari kalawan seuneu lamun teh mah eta ti imah-imah teh awewena keturunan-keturunanna henteu ngadegkeun kana salat padahal dimarentahkeun anak-anakna kudu salat maka eta imahna kudu diduruk deui wae. Wa ibni Umar radhiyallahu anhu qala ibnu Umar kunna bukti kami idza faqadna di mana-mana ngadatangan ka kami di mana-mana ngadatangan kami ar-rajula ka hiji lalaki fil isya'i dina salat isya wal fajr jeung subuh asana maka berdosa kami bi kaitu rajul azonna kana nyangka yakni ngamaksud ya zununa nyangka annahu sanyanya nasi rajul munafiqun eta munafik. Terkadang aya jalma teh anu kitu nyebutkeun jalma munafik tapi ternyata eta jalmana rajin salat isya jeung subuh ulah disebutkeun jalma munafik eta lamun jalmana masih kene daek salat isya berjamaah jeung subuh berjamaah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sasa jalma istata'an kawasa iman minkum tiaranin kabeh sadakana yang nyaksian ieu man as-salata ini kana dua salat isya wa subuh tegas nama isya jeung subuh walau abwan sanajan bobolokot hutan kalian Allah kami gawe bagi jamaah. Jika memang Anda ini sanggup untuk melaksanakan sembahyang isya dan subuh berjamaah walaupun dalam keadaan berkeringat, bercucuran, yang penting baju pakaiannya tidak najis, maka itu silakan Anda kerjakan. Ayeuna mah geus apalkeun ulah aya bahasa kagok, aduh pan ngesang, geus we saya tadi.
Untuk menang orang mau najis dari itu. Jadi salagi masih kene bisa orang melaksanakan berjamaah sanajan datangna 2 rakaat deui 1 rakaat deui tetap orang kudu aya naon dina hate hayang berjamaah Isya unjuk. Urang teh kakara udang leuleung kene ieu subuh teh geus qomat buru-buru wudu geus katinggalan rakaat kahiji. Datang kadinya bagian rakaat kadua sanajan kitu lupa urang nu penting mah bisa naon? Bisa berjamaah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sasaja masalah salat ieu mana Isya kana Isya fi jamaah tidak berjamaah faqad akhadha maka teman-teman nyokot ieu man bi hauzihi kana bagian man min lailatul qadri dina lailatul qadar. Cirian atau cirian. Hayang menang lailatul qadar maka berjamaahlah Isya. Jadi ulah hayang makanya ke Allah hayang menang lailatul qadar tapi Isya kana berjamaah. Mau menang tiba ciri-ciri lagi anu bakal memenangkan Lailatul Qadar mah nyata anu rajin berjamaah Isya. Moal kasupkeun tamang sahri beunanya. Tamang sahri matara Isya berjamaah beunanya. Emang sahri. Kade teh bisi gitu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man saja masalah salat ieu man fi masjid di masjid jamaatan halna berjamaah arba'ina lailatan. Kalawan 40 peuting la tafutu anu teu pot teu ngabeankeun hukaitu man naon at-takbiratul ula takbir anu mimiti minal raqatil ula tina rakaat nu mimiti kataba geus nuliskeun sa Allah lahu kaitu man biha kalawan arba'ina lailatan atau jamaatan itkon kana bebas minan nar dina neraka. Subhanallah. Sok atuh kurang lakonan. Lamun aya santri selama 40 malam tidak pernah terputus berjamaah Isya berturut-turut selama 40 malam dan berjamaahnya pun tidak pernah ketinggalan takbir pertama dari rakaat pertama. Dia datangkan ente geus aya di masjid berjamaah dimimiti takbir rakaat pertama sampai ke salam. Selama 40 malam dia ikut tidak ada lagi pahalanya. Allah akan membebaskan dari siksa neraka. Subhanallah, eta geuningan Mang Fahmi teh lolos teu disiksa ku malaikat Malik teh. Rada aneh cek Mang Agus teh. Nah, maka teu disiksa we. Geuningan aya buku, ditempo teh bukuna teh geus ditandatangan. Lulus lulus dan lolos dari siksaan neraka karena apa? Karena dia melaksanakannya 40 malam berturut-turut tidak pernah ketinggalan sembahyang berjamaah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man saja man tawaddaa an wudu yauman sumata terus ngadatangan yauman al masjid ka masjid fa salat terus salat yauman rakaat kana 2 rakaat qabla fajr sampai fajar summa jalasa terus diugi siman yusoli salat siman al fajr kana subuh kutibat maka dituliskeun naon salatna yauman yauma idzin dina eta poe fi salatil abror dina salat golongan abror anu bakal menang kausan. Wa kutiba jeung dituliskeun fi waqtir rahman dina sesebutan dina tetebus ya. Dina tetebus pangeran atau Allah. Jadi jalma lamun geus wudu terus datang ka masjid, datang ka ditu teh ngalaksanakeun heula 2 rakaat lain salat sunat teh masjid. Tapi qabla fajri usolli sunatan qablati subhi ya. Lalu dia duduk sambil baca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum 41 kali. Babarengan ya hayyu ya qayyum ahyi qulubatahya wa aslih lana al-a'mal fid dini wad dunya. Eta oge geuningan ceng-cengan urang hayang beungar. Jadi maca ya hayyu qayyum teh Allah anu ngahirupkeun zat Allah anu ngajalankeun anu boga usaha bakal usahana makin maju, anu boga warung laris warungna daganganana, anu can kawin bakal tereh kawinna, anu hayang boga santri bakal loba santrina. Eta ya hayyu qayyum ieu ngaran mah ya ayo
ya Allah cek Allah teh jelema teh keren pikir keur naon teh. Asa hayang nyabok cek Allah. Eta sing atuh semangat keur ngucapkeun ya hayyu qayyum teh ya hayyu ya qayyum mantap mah masuk ngambeknya. Bari ketuk-ketuk ayo tuh baca. Nah, mah eta masuk ngambek kan eta kan doa diajakan. Eta teh nah diajakan beungar tapi kalangkungeun sandrina gitu. Tah itu cenah engke eta naon dituliskeun salatna teh kalebetkeun kana salat abror anu loba kahalusanan teh. Bari engke dituliskeun hasilna teh sebagai penebus engke orang bakal bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dina hari kiamat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sasaja masalah salat iman asuba kana subuh fi jamaatin dina berjamaah bahwa maka itu man fi zimatillah aya dina tanggungan Allah atau kena atau tanggungan Allah mah Allah bertanggung jawab apapun yang terjadi kepada kita. Lamun urang daek berjamaah subuh ternyata pahalana urang bakal aya dina tanggungan Allah. Namun tanggungan anak kehidupan orang ditanggung ku Allah, rezeki orang ditanggung ku Allah, pinter orang ditanggung ku Allah, sukses orang ditanggung ku Allah. Anda ingin sukses, Anda ingin pintar, Anda ingin kaya, berjamaah subuh. Fala tahrif, maka ulah isi-isi nadu santri. Allah fi ahli dina janji Allah. Tong isi-isi tagih janji nang Allah. Allah abdi teh berjamaah subuh teras-terasan seumur hidup. Manya abdi teh dipinterkeun, manya abdi teh dibeunharkeun, manya abdi teh disukseskeun. Karena kuncinya adalah sembahyang subuh itu merupakan zimmatillah, tanggung Allah Subhanahu wa taala. Faman maka saja makotala numaihan hukaitu mantolaba menta hukaituman sahu Allah hatta yakuba sehingga ngabalikeun Allah hukaituman finari dina neraka. Wali adli hadal hadis izin kana arah hadis kana mutos sahal hajjaj ki hajjaj dia tahasa ngajauhan dia hajjaj an qatliman dina mai hanjal ma salat ieu man abisa kana isa wa subhan subuh fi jamaah dina berjamaah. Saking apalna kana pahalana eta salat isya jeung subuh berjamaah, ada seorang pembunuh berdarah dingin namanya Hajjaj bin Yusuf. Ini biasa mengeksekusi orang-orang yang melawan kepada beliau. Tapi ketika orang yang akan dia eksekusi ini diketahui orangnya rajin berjamaah isya dan berjamaah subuh, sampai-sampai dia membatalkan. Tekudu dibunuh, tekudu disisa, tekudu apa lu? Tok sok berjamaah. Karena nanti mengetahui dari keutamaan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man sasaja magodaran isu-isu ieu man ira salat isu kana berjamaah salat subuh goda maka isu-isu ieu man biroyatil iman kalawan penyegaran iman. Orang yang sembahyang subuh mah berjamaah pagi-pagi ya, itu nanti hidupnya diawali dengan imannya lebih segar daripada yang lain. Lamun santri ayeuna daek berjamaah subuh mah insyaallah dina hatena imanna lebih kuat. Asa hayang ibadah deui, asa hayang naon ngajauhan kana naon, kana kamaksiatan terus gitu. Wa man yang saja magodan isu-isu ieu man ila suki ka pasar, aya mun suki ka pasar. Goda maka isu-isu ieu man diroyati syaiton kalawan mawa pemikiran setan. Duh karunya teuing nya jalma anu naon subuh kene geus berangkat ka mana ka pasar. Setan mapang awalna ka pasar, pang akhirna balik di pasar atuh ruginya. Sabda ke balik ka imah teh mawa pikiran setan. Wa qala Ibnu Umar bin Khattab maka jeung dausa Ibnu Umar putrana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu la'an asada yakin yen nyaksian kaula salat subuh kana salat subuh fi jamaatin di jamaah dina berjamaah hapu eta liwa leuwih mikaresep ilaiya ka kaula min an aku mah tinimang yen ngadegkeun kaula ngajalankeun kaula lailatan kana tahajud. Cek Ibnu Umar kaula mah leuwih resep salat
subuh berjamaah daripada melaksanakan tahajud. Maksudnya apa? Iya, tahajud itu kan sunnah, subuh itu wajib. Makanya orang rajin sholat subuh jam 2 udah oge, ari pas azan subuh kalah molor teu berjamaah. Eta ngaranna naon? Ngaheuleukeun sunnah mandeurikeun wajib. Mending keneh sholat subuh berjamaah daripada sholat tahajud pangrajinan. Ari alus mah tahajudna rajin, sholat subuhna berjamaah gitu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sasajalma masa anu leumpang sore-sore irman atau masa leumpang irman fi zulmatil laili dina popoe peuting ilal masajid ka masjid lakia maka manggihan irman Allah azza wa jalla ka Allah azza wa jalla binurin kalawan cahaya yaumul kiamati dina poe kiamat. Barang siapa yang berjalan di dalam kegelapan malam ke masjid untuk melaksanakan sembahyang berjamaah, maka nanti di hari kiamat dia akan bisa berjumpa dengan Allah dengan membawa cahaya. Beruntunglah orang yang selalu memaksakan diri walaupun dalam keadaan gelap gulita masih bisa berangkat. Lamun di urang matuh imahna anu di sawah tuh nya jalan ka dieu berjamaah poe-poe oge geuning nanti isin atuh santri mata tangga masjid. Emang teu boga rasa enak gitu santri lamun ningali aya jalma orang kampung datang ke masjid bari urang apal eta orang teh jauh. Jauhan saha antara santri jeung Mang Boye? Jauhan saha santri jeung ieu jeung nu lain? Aya teu sugan adu jarak ka masjid seberapa kilo? Boro-boro seberapa kilo, seberapa senti eta mah tang dilureun masjid mah. Mang Aslam teh. Jadi tidak ada rukhsah buat orang yang disebut tetangga masjid. Wajib kudu salat di masjid. Teu sah salatna tetangga masjid kecuali kudu salat di masjid. Eta we ingeteun. Selanjutnya wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Basir, ayo Basir kudu ngabungahkeun anjeun. Mentak Basir mah bunga senyum terus. Walaupun nggak bisa pulang ke Jakarta di lockdown. Basir kudu ngabungahkeun anjeun al-masyain ka anu ka jalma anu laleumpang fi zulami dina popoe ilal masajidi ka masjid binuri tammi kalawan cahaya anu sampurna yaumul kiamati. Orang yang selalu berangkat ke masjid berjamaah dalam kegelapan malam nanti di hari kiamat akan mendapatkan cahaya yang sempurna. Cahayanya bisa nurunannya cahaya teh aya cahaya anu terang benderang, aya terang jadi aya terang benderang, aya terus terang, aya terang terus mah eta mah Philips ngaranna. Qala Ibnu Mas'ud ngadawu sa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu man saja masarro anu ngabungahkeun ieu man hu ka itu. Sarro anu ngabungahkeun hu ka itu man aya ko kana yen mendakan ieu man Allah azza wa jalla Allah azza wa jalla musliman ala muslim fa yuhafiz maka kudu ngaraksa ieu man ala hazi shalawatil khamsi kana ieu salat anu 5. Haitsu yunadi sakira-kira dipanggil bihina ku sabab shalawatul khams fa innallaha ta'ala maka sanyana Allah ta'ala salawatu mandang Allah di nabiyyikum kana nabi aranjeun kabi sallallahu alaihi wasallam sunanal huda kana sunanul huda kana jalan petunjuk wa innahu najin sanyana shalawatul khams min sunanil huda eta tina pirang-pirang jalan pituduh walau annakum jeung lamun annakum sanyana aranjeun kabeh salat itu eta salat aranjeun kabeh fi buyutikum ti imah-imah aranjeun kabeh la tarakum maka tangtu ninggalkeun aranjeun kabeh sunnah nabiyikum kana jalan nabi aranjeun kabeh walau tarakum jeung lamun ninggalkeun aranjeun kabeh sunnah nabiyikum kana sunnah nabi aranjeun kabeh la dolatu maka tangtu sarasar aranjeun kabeh. Yuk Sahih Ibnu Mas'ud lam kurang hayang bunga ke pendak Allah dalam keadaan muslim
maka jagalah sholat 5 waktuna. Sebab Allah nanti akan memanggil mereka dengan nabinya. Karena nabi itu adalah merupakan pemimpin kepada umat-umatnya. Dan nabi pun memberikan sunanal huda, jalan petunjuk. Di antaranya sembahyang 5 waktu adalah jalan petunjuk untuk umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka jika Anda sembahyang di rumah Anda, berarti Anda sudah meninggalkan sunnah Nabi. Sunnah Nabi mah sholatnya di masjid. Sunnah Nabi mah sholatna berjamaah. Jeung lamun meninggalkan sunnah Nabi lagu pasti. Kalau kita meninggalkan sunnah Nabi, kita akan tersesat. Wama jeung teu pati-pati min rajulin hiji lalaki yatataharu anu suci ieu rajul fayusinu terus ngaluskeun si rajul atuhuro kana susucina sumaya midu terus ieu teh tetegenan berangkat ieu si rajul ila masjidin ka masjid min hazil masajidi dina ieu pirang-pirang masjid illa kataba kecuali geus nuliskeun saha Allah lahu ka itu rajul bikuli fatwatin karena tiap-tiap lenggahna hasanatan karena kehalusan. Satu langkah dihitung. Lamun berangkat ke masjidnya dihitung langkah. Hiji langkah sama dengan 10 kebaikan. 10 langkah 100 kebaikan. Loba langkah enak. Matakan lamun mang aslamah eta ulah langsung masuk ke masjid, tapi muter ulah lama. Kali buka bahlui heula terus muter ka masjid keblaju. Wayar kamu jeung ngangkatkeun sa Allah lahu ka itu si rajul biha kalawan itu khotwah darajatan kana darajat bakal diangkat darajatna. Wayahutu jeung ngahapus anu itu rajul biha kalawan itu khotwah sayiatan kana kagorengan kana dosa. Walaqad ra'aitu jeung teman-teman geus ningali kaulana ka kami wa ma yatakhallaku jeung teu aya anu pandeuri anu mandeurikeun manehan hatina berjamaah ila munafiqun kecuali jamaah munafik bainan nifaq antara pirang-pirang munafik. Kasupkeun munafik keneh geuningannya aya jalma salatna mandeurikeun leumpang sasenti digeureum atau geurah atuh lompat tenang penting orang mau datang ke itu berjamaah kene datang pas uluk salam munafik ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man saja matawaddo'an wudu ya man fasbago terus menyampurnakeun ieu sigman al-wudu kana wudu summa masa terus lempang sigman ila sholatin kana sholat maktubatin anu diwajibkeun fasolat terus sholat ieu sigman kana itu maktubah ma'al imam sarta imam ghufira maka dihampura lahu kasih man naon zanbu dosa-dosa nasi man enak jalma anu leumpang mah etan ke pahalana lamun berjamaah dihapus dosana. Tapi lamun tadinya ka masjidna make motor anu dihapus dosa motorna. Intaha tutup rampung beres eta risalah. Wassallallahu mugi masih rahmat Allah ala sayyidina ka pemimpin kami Muhammadin terus nama kanjeng Nabi Muhammad sayyidil kainat anu jadi pemimpin pirang-pirang makhluk wa ala alihi jeung keluarga dan kanjeng Nabi uli tajaliyati anu ngabogaan keagungan wa ashabi jeung pirang-pirang sahabatna Nabi zawil himami anu ngabogaan cita-cita al-aliyati anu luhur wa salama kasalamatan tasliman kasiron kalawan kasalamatan anu luhur walhamdu jeung ari sadaya puji lillahi tetep kagungan Allah rabbil alamin mangheran sadaya alam tamat parantos tamat naon ari salatu satu risalah mukatibu wa ili bakal datang kana itu risalah naon ari salatu rabi'ah risalah anu kaopat aya keneh waktu 10 menit deui urang ngaos